Mang Dul, selamat. Kobra 2 ya, kobra hiji rada meleset tadi. Kobra 2 nya. Ratenya era. Menangkeun mah, menangkeun kudu kudu menang. Alam, wis. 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 Ancok ieu asli ya. Ancok asli. Wis. Aduh, mah kiloan juga nang mah. Kiloan ieu mah. Ayo tuh, gerang ngelehan ah. Mana? Iya tuh ah, gerang ah. Mana? Ngelehan, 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 ngelehan. Mandaung, men. Ngelehan, ngelehan. Ngelehan atuh. Mandaung, Pak. Dahong. Wis. Wis. Eta huluna busut. Aslinya ieu mah. Buset, Mang Dul. Salam-salamna ka usaha, Mang Dul. Ngableh ya. Ka ngableh. Ngableh. Tapi Bang kuat kuat dua ya dua urang teplah Mang Cakalah. Kak Aris, Kak Aris, Kak Aris, stiker Forcap, stiker Forcap. Nah kehilap Mang Kita, Mas Don, Mas Don semangat ngaduknya Mas Don. Kehilap sih Kak, iyo Kak Pemadaman Jarot biasa juga kita boy Bapak Kada atas lah segitu lah Bapak Kada kelurahan Neng, kelurahan Neng. Bidan Heni. Heni, ngagado. Ngagado, buset. Oke, atasna segitu weh lah nya. Salam Betot Jaya Karawang. Karawang. Agoy. Ngagado. Ngagado naik Kobra 2.